wabarakatuh. Ya, balik lagi bersama kami di channel Karun Sunda. Ngomong-ngomong, kita Udah lama ya? Ya udah lama gak bikin konten. Ya, konten. Baru sekarang lagi kita langsung berada di Sumedang, di Desa Cikole, kecamatan apa sih? Cimalaka ya, Kang? Cimalaka, iya. Cimalaka, Kabupaten Sumedang. Di sini ada permintaan, yaitu menetralisir rumah. Ini udah 1 tahun. Ya, lanjut, lanjut, Kang, lanjut. 1 tahun kosong rumah ini. Dikarenakan banyak perihal ganjil ya, Kang, ganjil ya? Ya, ganjil. Perihal ganjil istilahnya, jadi pengen di Ya, lanjut, lanjut. Pengen dinetralisir lah gitu, pengen dikuak gitu, kenapa sih ada gangguan gitu ya, Kang? Ya, sambil duduk lah biar enak, biar enak. Ya, matiin. Jadi gimana ya, jadi ya kita siap lah gitu. Alhamdulillah, kita berangkat dari jam berapa sih, Bang? Dari jam 5 kita kalau nggak salah ya, kalau nggak salah dari jam 5. Nyantai di jalan dan alhamdulillah nyampe itu jam 9 ya. Ya. Jam berapa ya, saking nyantainya gitu. Sekarang kalau nggak salah udah jam setengah 2 ya. Iya, soalnya kita banyak ngobrol gitu kan soalnya. Persiapannya itu ah bener-bener ini rumah kayak apa ya, kayak yang beda kayak udah cerita. Ditinggal 5 tahun gitulah ya. Iya, padahal baru 1 tahun. Padahal ya intinya ya mungkin bisa dijelaskan nanti yang ke lebih tahu ya, lebih detailnya ini istilahnya. Rumah gitu ya, mungkin Kang yang bisa menjelaskan ya. Ya, Kang Opik dari Ya, Kang, ya di sini juga kami kedatangan tamu ya, bukan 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 Tamu. Kami ya, kaminya kena jadi tamu di sini ya mungkin. Ya gitu ya, ini ya, ini narasumber kita ya. Kang Opik dari Tatar Pasundan. Kita juga sering ke Tatar Pasundan. Ya. Itu gimana, Kang, yang lebih jelasnya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung aja ya, Kang, Iya, ke ceritanya. Bahwa apa, ini kan Buat tulisan ini kan. Baru beli kan. Rumah. Ini tuh rumah tuh baru beli dan orang sini lah. Ini tuh udah didiamin tuh udah 14 tahun. Dibeli sama orang tua. Ya, itu dibeli sama orang tua. Nah, dikosongin itu rumah ini udah 1 tahun dikosongin itu. Nah, masalahnya kan di daerah sini kan masih kental. Ya. Adatnya kan. Adatnya ya. Iya. Kan istilah nama kalau cek Sundana gitu nya, lamun misalkan yang payu imah kan istilahnya kudu di Anu anu. Ya, ritual itu merenya lamun bahasa yang ayeuna. Payu teh yang no, yang payu teh diubaran gitu ya, maksudnya meh tereh payu gitu kan. Aya mun secara Islam mah kan di ngaji gitu ya, ngaji gitu kan, Ya. syukuran syukuran gitu kan. Nah, ai masalah ya mah kan ada gitu mah, adat gitu kan, kentalna ieu mah adat. Nah, kamari teh pas ningali ka dieu teh walaupun bapak teh nya abdi teh ngiring ka dieu nya, soalna teh susu aya sasajen istilahna pamikat lah. Pamikat da soalna sabaraha kali aya nu ningali ibu Jantan deui wae. Jantan deui wae. Jadi ngangge pamikat tai menurut abdi mah gitu nya, sapemahaman abdi gitu nya nih, ai model ngangge susu gitu mah berarti istilahna ngadatangkeun anu ti luar. Jadi mun istilah mah siga mun urang mah ieu aya dahareun apa di dieu, istilahna mah ngageroan salujeng undang istilahna gitu ya. Kita mah kembali deui ka Kang Alip nya, penglihatan Kang Alip kumaha lah istilahna, nincak di bumi ieu gitu kan, katingali Kang Alip kumaha. Ya, mungkin akan sedikit apa namanya, omongan dari saya ya. Pas awal masuk itu kayak yang diumbang-ambing, kayak gimana ya? Pusing. Ya, pusing gitu, kayak bener-bener Kepala. Sama gini berarti kan, gini. Ya sama, berarti kan pas pertama ke sini tuh emang pas masuk kamar yang di sana, yang di tengah. Ya. Pertama. Ya, yang pertama, eh yang kedua, yang ketiga kalau di sini. Turun, pas turun yang ketiga. Oh, itu yang gelap ya. Yang gelap. Agak ruangannya agak gede sih itu. Pas di situ emang puyeng. Ya. Iya, yang Puyeng terus pedih ke mata tuh, pedih. Terus yang ganjilnya tuh saya tuh lihat asap, lihat asap di Juru. Juru lah istilahnya, pojok lah Ya, kalau pojok. Bahasa Indonesia nama di pojok di sebelah kanan. kelihatan ada asap, cuman tipis asapnya, warna hitam. Ya, kayak asap rokok gitu. Enggak, ini mah tipis, lebih tipis. Tipis. Iya. Iya, tadi juga ya saya pribadi kan pengen lihat doang, nggak ada niatan apa-apa. Tapi pas masuk ya serasa gimana ya, udah nggak, gimana ya, nggak nyambung gitu. Iya, udah nggak nyambung. Yang pertama ya, aduh kok gini gitu rasanya. Terus pengen saya tertarik terus sama tempat itu, pengennya ketarik lah, kalau ketarik, bukan tertarik, tertarik. Kayak yang ruangan itu ya? Iya, sama ruangan itu. Itu yang saya. Jadi kan intinya Pusat. menetralisir, menetralisir itu bukan berarti membunuh atau bukan berarti membunuh jin atau membasmi gitu kan istilahnya. Jadi menyingkirkan yang negatif gitu kan. Kalau bahasa kasarnya ngusir gitu. Bukan, Gitu bahasa kan. kasarnya benar, benar ngusir gitu ya. Ya anu istilahnya nu masing-masing mah gitu sebenarnya. Ya, anu tiba heula Jahil, gitu. ganggu kan kangge naon. Nyari gitu wae. Iya. Ya. Hoyong di dia, netep di dia nyaman nggak gitu, asal tong ganggu masing-masing we dunia. Kurang dunia anjeunna gitu. Ya oke. Ya saya nyebut kali ini ya, dengan omongan baru, kedatangan omongan baru, saya ngomongnya teman-teman lah, teman-teman, biar kayak orang-orang lain kan gitu, kayak orang-orang sawah ya. Ya oke, mungkin teman-teman ya, untuk lebih lanjutnya nanti kita bahas di pas mediator ya, pas jinnya lewat masuk ya, intinya mun cek Sunda nama pas mediumisasi, kayak orang ngobrol dengan jinnya, ditanyaan ka jin teh, tanyaan kayak kan ayeuna mun menurut urang bae nya pasti salah nah nya, maksud teh nya jin ge kayak henteu kudu dipercaya 100% nya gitu kan, cuman aya dokumentasi jin jeung urang kan beda gitu, pengetahuannya teh gitu beda gitu. Jadi intinya mah tina versi lah gitu lamun ieu nama ya. Oke, mungkin untuk selanjutnya kita di next aja lah langsung. Oke, untuk pengobatan ada nomor HP di link Langsung di deskripsi deskripsi ya. Ya, ada. Ya, ada ngajogrok mun bahasa Sunda mah. Kalau jangan lupa itu komen-komen nggak apa-apa. Selebriti. Iya, subrek. Ah, mantap. Subscribe, nah, gitu. Selebriti. Ya. Ya, mungkin kita lanjut saja ke proses mediumisasi. Ya. Kita memasukkan sosok yang di luar terlebih dahulu ya, di luar rumah maksudnya. Sampurasun. Gimana anjir? Pojoknya pagar. Belakang rumah ya. Aya naon? Ini udah pada naruh. Bade naruh, panaros lah. Kalau mun urang pakai bahasa iya ya. Kalau saya pakai bahasa Indonesia gimana? Ngerti nggak? Ngerti. Oh, ngerti. Iya. Kirain nggak ngerti. Lanjut, Kang. Mangga. Oh iya. Saya mau nanya yang pinggir pohon durian ini kan kayak sosok cewek itu dari kapan? Gila. Udah lama di sini. Katanya ya, kata dia itu suka apa namanya, menimbulkan suara gitu, kayak yang suka contohnya nangis, ketawa gitu teh. Yang minta tolong, yang ganggu. Nangis sama gitu. Sok ngeureun. Nyaho teu, Ki? Tapi cek mana ya, lain ngeureun. Meureun adat gitu. Cuman nyora. Oh. Hayang nanya ya, Ki, nyaho teu, Ki? Rata-ratana mun kos umpamana nya makhluk aki kos kos aki tapi awewe sok nyeun nyimbulkeun suara ceurik nyengir kumaha eta? Nyaho teu, Ki? Mah gak apa. Cuma pernah nenge. Ya, pernah mendengar. Terus pertama masa ukur yang bisa nah hiji jeung alam dunia. Sebatas ingin bisa ya, ya ingin bisa nyatu dengan alam dunia. Komunikasi. Iya. Jeung jalma-jalma. Nah, misalnya seperti pengen keakui gitu. Tapi dah sieun, Ki. Kan kumaha jalma. Dan jalan Allah Allah. Menurut akinya, ya kan geus lila ke tempatan. Rek ayeuna insyaallah gitu rek aya nu nempatan. Kira-kira nah ya, masih kira-kira nah cek aki gitu. Kumaha? Sesuai tempat. Cuma anu di jero wayah nah. Nah, ngerti. Ngerti. Beda deui ya jeung aki teh. Sejen deui. Oh, sejen deui. Urang mah dia Ya. bisa acan di aya. Moal ngaganggu moal naon. Ya. Aki mah nu neang sawah meureun, sok neang sawah. Kieu nya, Ki. Kan ieu aya jalan orangnya di handap. Jang kaluhur teh. Tah ieu kesebutan di simpangan kurang pas kieu tanah mah. Asa tong ditoel. Asal tong ditoel gitu. Contoh, lamun urang kan ieu di duniana kieu ngarampak ka alam gaibna Noel teh, Ki. Noel. Noel, oh, berarti urang Noel tadi. Tempat tenang kitu nya kena. Moal ketua. Moal. Bisik teh, Ki. Tapi ada dua kemungkinan, Kang. Kumaha tah? Aya katoel jeung henteu. Soalna kieu lamun urang teu sengaja nya moal katoel, tapi lamun urang dihaja-haja ku jelema bisa dihaja di ieu kan energinya pasti katoel. Iya, benar ya. Benar. Terus, Ki, di kalau di luar-luar ini ya, di halaman rumah ini ada stok apa aja, Ki? Nah, Ya, anak kecil di belah mana tuh? Oh ya, di sini. Terus iya. Ada dua, berarti wanita ada dua ya, Ki? Dua. Terus di Kalau dari wujud ya, kalau dari wujud itu kayak gimana? Kalau boleh tahu. Ya semua lah. Kan maksudnya cewek itu kan ya namanya jin gitu kan pasti ada itulah kan. Ya kasih kayak gimana? Ya gitu ya. Terus bong ke saya. Ya ya. Jelas ke iya. Iya. Ah. Postur wujudnya teh kos kumaha? Kayak apa? Ya, aku. Udah. Ah. Dina panjang. Oh, model ya kalau mun kalangan manusia kan kalangan urang mah gitu ngomongna kuntilanak gitu. Bener eta? Iya, mah lain. Oh, lain. Oh. Fisik teh sama model sejenis jeung eta gitu. Eta apa? Eta nu dimaksud ku Kang Ang. Jelangkung lain. Beda deui. Eta mah sejen deui. Sejen deui namanya. Fisik. Urang teh bade narosnya ki nya. Ya ki aranna saha ki? Boga ngaran. Mungkin identitas gak perlu disebutin ya. Iya. Karena balik jin teh nama apa ya? Namun umpamananya ki aya nah ingatan jin teh kumaha ki maksudnya ki nya? Umpamana kan aya jalmi nya, aya jalmi merenya aran. Tah aki bakal inget bae teu? Tah aya pohona. Bakal inget bae. Oh, inget bae. Itu kan kayak jalma pada pohona ya gitu ya, aya pohona. Itu mah inget bae gitu nya. Biasa kabeh. Untuk sakabeh tapi oh iya. Kembali lagi ke topik ya Ki. Saya penasaran dengan yang di ruangan atas ya Ki. Yang mungkin pas saya awal masuk itu kayak yang mun cek Sundana mah kayak kaos dilieurkeun lah. Dilieurkeun, di tengah awakeun gitu. Pas muriang kan, muriang panas tiris. Nah, anu di pas kasampakan lah gitu kurang kayak kaos orok gitu, tapi beureum awakna. Oh. Eta kumaha Ki? Maksudnya kumaha teh jadi intina kasebut teh mawa hawa negatif apa Goreng. Mau hawa goreng berarti nya. Lamun di tempat anu aya ruang Datang eta mah. Teuing. Karek datang. Korek datang eta mah. Eta kolot di mana Ki? Jadi itu. Karena hiji ruangannya ki. Ya intinya mah sosokna teh rakus rakus lah, sosokna rakus. Segede odol lamun lamun ieu mah, lamun barang di dunia mah lain segede odol gitu. Kawas jalma orangan baheula teh jenglotnya kayak gitulah. Tah eta kumaha ki? Kamar kumaha rame wae. Ternyata jadi kasebutna teh eta mah ku karasa kurang ge bener-bener pas nangtang kayak aya urang di dieu teh kayak kos nangtang teh. Ada emang gitu. Sama gitu. Terus lah sanyaho aki gitu kan, urang mah kan teu nyaho kabeh gitu. Sanyaho aki di dieu aya naon deui salian kinu tadi disebutkeun. Loba. Loba. Di dieu mah. Tah jadinya. Kerajaan teu ki. Tadi yang kasebutna jalan orainya, tak kadinya kan anak tungtungan naon eta? Kerajaan apa lain? Lain. Lain. Kerajaan mah ya. Begitu. Belah dieu. Ruangan apa lain ki? Ruang. Ruangan. Kerajaan naon eta? Nah, Terkenal. kalau Di gimana ini? Di bumi ya ki? Nah gitu deh. Begitu di. Berarti lain di dieu. Lain. Tapi jalannya jalan dieu mah pai. Jadi jalan. Enak deh. Itu urang bade naros ya ki. Anu bener-bener jadi pangaruh lah, jadi pangaruh di bumi itu nu mana, sosok nu mana kayak kurang bade ditaros lah. Nu bener-bener pangaruh. Hiji. Nah, sosokna. Anu kumaha disebut. Oh, anu oh jenglot itu ki, punten. Eta hiji. Oh. Kedua, Batu karangan gitu. Kedua aya berarti. Nah, udah tadi. Jadi saya nyebutkeun aja. Ya. Ya tenanan ki, ya, mungkin beda terus bener kan jadi misi selanjutnya lah gitu. Terus naon nih ki? Masih nama biasanya. Biasa, cuman eta. Cuman eta. Ya, Rawan antek aya. Dan sabaraha siki apa bawa di dia. Ya. Pesan-pesan ki lah yang jalmi-jalmi nu ayeuna keur di dieu gitu, nu keur ngahadiran Nyicingan. Ya, silaturahmian di tempat. Yang nyicingan. Ya, wae. Ya. Yang iya tempat. Kudu sering di tempatan. Ya. Lamun dikosongkeun bae, bakal datang deui datang. Semuanya bersih-bersih. Semuanya bersih-bersih berarti ya. Entos gitu bae ki. Nyapang teh natur nuhun nya gitu. Kasumpingana gitu ku abdi di ieu pisan lah, diaturanan pisan kasumpingana. Ya mungkin mau kalau mau kembali lagi ke tempat aki silakan. Mangkas. Cai cuy. Gimana? Ya, sedikit ada penjelasan gitu. Ya kesimpulannya gini ya Kang ya. Apa namanya, jin-jin yang tadi itu kayak nggak bersangkut paut yang di dalam sama yang di dalam. Dia itu cuman seolah-olah yang tahu yang di halaman rumah ini. Cuman kalau masalah apa namanya, masalah soal kerajaan, soal yang apa namanya, yang melebihan lah gitu, melebihi lah, melebihi apa namanya, sepengetahuan yang tadi ya, yang sosok tadi itu kayaknya itu kayak ragu Kang, kayak ragu untuk nyebutin oh bahwa ini suka ini, suka ini. Jadi yang cuman nyebutin sosoknya aja gitu. Ya mungkin ya juga takut diancam oleh sosok yang ada di rumah. Nah, ya itu kan sendiri, sedangkan di sini banget. Kalau kesimpulan menurut dia, kalau mau di sini katanya kalau ya mau netap di sini ditempatin. Harus banyak bener-bener ditempatin ya gitu. Jangan sampai dikosongin. Karena ya kalau dikosongin katanya bakal ada lagi si sosok-sosok yang mungkin mengganggu di tempat ini. Dan kita akan terus ya Kang. Gimana Kang? Kita akan terus, apa namanya, melanjutkan ini. Iya, terus. Dan beres. Ya, kalau bawa bahasa Sumedang. Mungkin langsung proses medilisasi dulu. Kita lebih aman di Yang di dalam. Sumedang ya. Sampurasun. Anjeun teh mana? Ya, bisa dinyambut. Nah, nanti. Aing nanya saya ka tadi. Nah, abdi ka dieu nya, emang abdi bade cicing dari keluarga. Emang da tos serah kan serah kan tadi, aduh, karagok ngomong. Jadi istilahna mah entos dibeli gitu, jadi istilahnya beda deui anu cicing di Yang di tempatan lah. Di tempatan deui kan tadi nama kosong. Kan itu. Mungkin oh nu di jero. Aya kitu sosok di ieu sosok karek nempo orang di mana ya ki? Oh. Ente maksudnya bisi kayak tadi di dieu, bisi pas urang ka dieu keur euweuh heula teh. Keur euweuh heula. Nama kan nami, nami ki, nami saha nami? Oh, iya. Kan udah tetap jadi kumaha? Ya sok sok. Jadi eta anu nama kieu bersih. Sok jahil lah. Jahil kan enak pas kabutusan emang Kang Opik. Kang Opik. Nya, kurang datang ka dieu geus asa ya, istilahnya masa kumaha kurang datang ka dieu teh asa Masa kumaha lah, istilahnya asa diganggu, bener-bener diganggu. Marah biasa keganggu. Nya, jadi urang teh sanajan teu ngaganggu oge, urang kan secara baik-baik ka dieu teh kan mah. Jadi secara baik, secara ieu nah kan ngaganggu ti heula kan geus kapanang gorengna gitu. Nah, itu Nyebut sebelum ada media kurang. Nah, ini yang ular nih. Sini, sini, sini. Kadia, kadia. Wah, kadia bener bener nggak? Kadia, kadia. Sampurasun. Ya, tahu kan? Sampurasun. Wah, kegiatan buat kerajaan. Aki kaosna geus lila nya, asa teu meunang maksudnya teu sahate jeung ieu nya, asa kaberatan. Tapi aki kumaha carana hayang ngusir ieu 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 makhluk? Itu aya pangaran ini. Heeh, bener. Jadi anak ya nama ya kurang insya Allah ya ki aya sararea gitulah anu sahate jeung aki. Tadi tadi ya tadi ki. Tolong sorot wae tenang. Pertama di jalan kalangan baki kita. Kadia ki, kadia. Kadia ki. Tadi urang bade naros ki, bade paya panaros kadia ki. Ki. Lepas di raga, ulah nempel di raga eta nya. Apunten ya. Soalnya ieu kesalahan naon ieu raga. Jadi ulah ulah sina nempel intina mah, punten bae omat. Iya. Biasa diajak ngobrol tadi. Minggu. Buah teh dan sebarang buah. Ya sama bola tapi aya kerajaan dua menyebutkan hiji kedah hitam. Jadi yang istilah mah jadi hiji anu dua eta. Oh. Dua betul. Abdi ka dieu nya. Nah, iya. Ajak kos kieu ya, enek diadu. Iya. Intinya mah hayang silaturahmi gitu lah. Dasar berpahasan ingatkan bicara. Mungkin Akib terasa kaganggu nya. Pasti urang ampunten lamun urang aya kata anu salah, kata anu Enak. teu enak gitu kan, namina ge jalmi gitu. Gitu. Ya, mungkin Aki nu nyaho kesalahan urang di mana, tapi urang kan teu apal, tapi nyampura gitu. Nya, Oh, jalmi katempo, komo urang katempo. Bisa ningali kehadiran anjeun. Yang Ki, kalem Ki, kalem. Urang bade panaros. Ki. Anu intinya, Aki tos sabaraha lami di dieu? Mang tahun-tahun teh. Ribuan. Berarti umur Aki ge geus sarua jeung cicing Aki dieu. Nya. Gaya lah nya. Oke, ulang aja, oke. Punten, ulang aja. Nah, ini juga. Nah. Digabrug dong. Aki kasebutna akan anu cicing di bumi nya. Ngaganggu teu? Panas kunaon Ki? Henteu maksud teh urang naros. Ieu Aki ngaganggu teh di dieu. Henteu. Ada suka bohong. Ya. Syukur henteu mah gitu lamun emang henteu sesuai jeung kenyataan cuman tina ucap oge nya rada syukur oge gitu. Tapi kenyataan aku mah meureun. Gitulah. Lamun tengah ganggu mah mungkin nyerang. Heeh nya. Bohong berarti kamu. Anjay. Kisieun gitu. Berbohong. Berbohong. Ingin gitu. Tadi ya tempo. Kayak gitu bae. Rek ngaganggu bae. Hah? Kieu nya. Anu dewek-dewek urang-urang. Kan di dunia teh aya dua. Aya dunia, aya alam gaib. Lain. Anu dunia nya geus dunia. Nah, Ki, ke orang mah iya Ki bager Ki maksudnya Ki. Orang kesan anu kan sok ngaganggu. Hah? Nah. Oh, nya sok. Heeh, teu nyaho urang ge lah kuna. Nya ieu. Urang mah hayang jelas ya Aki ngomong teh gitu. Nya. Ngangkeun info lah. Aki di dieu kan tos lami ribuan tahun. Tadi nu kahiji anu kadua ngaganggu henteu, yang jelas ngaganggu sanajan ucapna henteu. Engke. Ya, punten bae lamun urang salah gitu. Tapi pun kenyataannya emang ngeganggu, kumaha meureun tah? Naon? Cicing teh ikut campur. Nah, tah kahijinya, cing urang nanya naros deui nya. Nya Ki ampunten. Nah, naros deui nya. Aki gaduh batur sabaraha? Boga. Tengah bohong. Aning raja. Manya teu boga teh. Daek teh pan parebut lain jeung kerajaan hiji na baheula. Hah? Henteu Ki ngaganggu urang, urang teh ngaganggu nya Ki. Maksudnya teh. Eta. Itu urus meja punten ya, punten. Urus meja punten. Ya jadi gini. Bahasa pakai bahasa Sundanya, urang geus ngos-ngosan ke. Pakai bahasa Sunda. Jadi kesimpulannya teh kan ya rekan Kru lah, kru. Kan kru katempelan ular orai. Aya hiji kru katempelan orai. Terus si orai nu tadi teh jadi seolah-olah kayak yang apa namanya? Masuklah ke tubuh itu, kayak masuk. Terus dia ngomong katanya tong ngaganggu kan gitu. Nah, mungkin ya aya perbuatan orang anu seolah-olah ngaganggu dewek. Nah, cuman kan beki dia akhirnya kru-kru nu sajen nyaho gitu bahwa keadaan si orang eta ge ngaganggu di tempat ieu teh. Cuman tadi ngakuna sih henteu apa henteu naon teh, henteu boga batur, teu boga baturan ngomongna teh tadi teh. Tapi anu didempuh gitu tina ngaran jalan anu ka ditu, anu jalan anu mapai gitu kalau kita bawa jalan dewekan. Nah, tadi beda asup teh lewat dieu kan saat sana nempelan heula di kru baturan urang gitu. Dari awal itu kan. Ya, dari awal. Terus anu kaduanya, anu kadua tadi ada satu kakek-kakek ya yang mungkin pakaiannya itu kayak kalau sekarang mah gitu kayak ngabis sholat, kayak ngabis sholat, kayak ngabis sholat tadi kakek pakai tongkat. Nah, itu pengen ya, pengen ngelurusin yang ada di sini semua. Cuman katanya dia itu sendiri. Kan kalau sendiri kan katanya, tapi katanya pasti kalah katanya. Jadi nunggu, bener-bener nunggu orang yang bener-bener satu Bisa ngebantu. Sejalur ya, bisa ngebantu katanya. Ya mungkin sekarang apa namanya ya, kru-kru kru-kru Karun Sunda ya, insya Allah ya Kang netralisir ya. Terus ya, Ya. Sampai beres. Istilahnya ini kan belum. Ya, mungkin untuk selanjutnya ke media message selanjutnya kita akan Break ya. Ya, break dulu Apa apa? gimana? Lanjut aja. Nggak tahu mau lanjut atau gimana. Ya, kita ngomongin di belakang. Ya, itu mah masalah nanti lah. Sekarang mah kita penasaran ke yang kayak jenglot itu. Dan itu satu lagi. Kalau masalah kerajaan itu, kerajaan yang ular tadi ya, kerajaan yang tadi. Ya. Gimana Kang kalau kita masuk aja? Ya, oke, gak apa-apa ya. Ya mungkin nah, teman-teman ingin tahu ya apa namanya, kayak yang ruangan-ruangannya gitu. Kayak ini kita kasih lihat. Punten. Kan ini kenapa kok tempatnya bersih ya, emang mau di diemin. Ya kan tadi kita sempat ngebersihin juga kan. Nah, ini kamar ini. Ya, kalau punten ya, kalau teman-teman mau tahu ya, tadi sosok wujud ular dari sini. Si Kang Am juga kan awal ngeliat ruangan itu tuh kayak yang mau canggung banget suara, kayak yang mau kesini lagi, sini lagi ya. Jadi asal terpancing gitu. Iya. Nggak tahu mau dibawa ke atau gimana. Istilahnya kami ini tadi gelap, sekarang udah pakai lampu. Kalau sosok kayak yang jenglot itu di belah bak, sebelah bak itu. Terus yang kalau yang bayi itu kayak baris sebelah sini, belakang tembok ini ya. Kalau ya kalau lebih tepatnya belakang tembok ini. Nah, Kayak yang bayi tapi wujud merah. Mungkin Baca untuk kalau ya, dalam. Mungkin untuk selanjutnya kita akan apa namanya, memasukkan sosok jenglot itu ya. Kita bener-bener penasaran banget, sumpah. Iya, bersih, bersih. Ya udah, kita di next next. Oke, untuk proses mediumisi selanjutnya kita akan lanjut ke channel Tatar Pasundan ya. Berhubung apa namanya? HP. Iya, HP, dari segi HP, dari apa ini yang caang, lighting. Lighting, lighting. Ya, lighting, berhubung lightingnya udah redup ya. Jadi kita akan lanjut ke channel Tatar Pasundan dan berhubung juga kru-kru Tatar Pasundan ada di sini semua Ya, ikut collab. Ya, ikut collab. Katanya butuh konten juga. Ya, butuh konten juga katanya, butuh pemasukan video lah. Iya. Ya, konten intinya. Ya, mungkin cukup segini aja ya untuk video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.